tut ce ceaoare curing întâmatut. Boca băngăt si gajang kang tutut tapi ker curing da băngăt dewek. Eta oge ukur kahayang hayang jadi artis nanya eta tega blek modal tapi keun bae sugan we aya juri tumpak juri aya milik dewek euy ah. Di idola ku anu garelis sok sanajan ukur modal gratis tapi keur kuring kumaha dewek. Santeuing urusan dewek.